Targhib wa tarhib halaman sabaraha? 36 sabaraha? 35. Oh, istisqonya 25 istisqo anu terakhir wa an Zaid bin Khalidnya tah kamari teh pan jelas henteu pati-pati ngurangan hiji kaum kana takaran jeung timbangan angin uhidu teh disiksa. Ari bahasa urang mah uhidu teh dicokot, ahoda nyokot, uhida mah dicokot. Aya dicokot teh aya di jiwir, aya diseret, aya di betot, aya di dudut. Tak ye lamun diseret, didudut bae diseret menyiksa ngaranna. Mata kalimat ge mana koso kaumun teu pati-pati ngurangan hiji golongan almikyala kana takran curang ta. Wal mijan timbangan dikurangan curang ta. Ila uhidu angin disiksa ku Allah eta kaum golongan sakabupaten saprovinsi disiksa ku Allah bisinin kalawan paceklik. Ari sinin hartina pirang-pirang tahun padahal mah paceklik. Padahal mah paceklik hartina tuh. Jadi paila bahasa Jawa nama paceklik teh sagala hese cai, hese pepelakan teu jaradi tagara-gara ngurangan takaran timbangan gara-gara ngeser-ngeser batas tanah batur disiksa ku Allah bisinin kalawan pirang-pirang paceklik tahun-tahun paceklik wasiddatil maunati jeung bahaya banget payah sidah aya banget aya sidah payah jeung payahna biaya maksudna si biaya teh mararahal gara-gara non gara-gara dosa ngurangan takaran ngurangan timbangan tak kade da moal bisa dielingan kedah eling sorangan piraku urang ngontrok batur ulah sok ngurangan takaran jeung timbangan da teu kanyahoan piraku atuh tapi masing areling we jelema anu gaduh timbangan gaduh takaran ulah coba-coba dikurangan sanajan eueuh nu nyahoan. Abdi pan kungsi dagang, abdi keur dagang nuju kapungkur bapak jeung umi teh ngawarung dagang gula tarigu abdi nu sok nimbangna tah pas rata teh pas pisan tah sok di langkungan sakeling langkungan cenah bisi doraka ke bisi disebut ngurangan takaran aya ngagejlung mah kana tariguna kana gulana meureun moal power teuing ngurangan. Dina pas mah aya dina pas nimbangna kadang-kadang aya kekebul dina barang atau ditilaman ku koran jadi berat diwadahan ku kantong keresek jadi ngabeuratan dibuka kitabna Dawaul Qulub geura tak ieu teh pan timbangan ye ieu teh tempat batu 1 kilo atau setengah kilo upamana batu 1 kilo di dieu tak ieu teh tempat wadah barangnya nu di kilona tak ita tempat wadah barang teh ditunaan weh ieu koran 2 lemar tak jadi berat si koran teh dina palebah batu ge kudu make koran 2 tarasi keur nimang gula teh gulana teh make keresek kantong plastik heula terus make kantong keresek tak keresek mah ngabeuratan di dieu make deui keresek atuh ketika ditimbang tak ngepas pas tos itu curang pas tos dicana ka bumina ditimbang kuno meuli nah kurang saeutik ternyata dina wadah teh aya kakeprul kadahna diketruk-ketruk kitu tah diketruk-ketruk kakeprul sagede bakatul ge jadi sagede gunung ceuk ulama dina poe kiamat kitabna Dawaul Qulub al muqarribu li hadrati allamil ghuyub lamun aya jalmi boga kasieun ku Allah keur naker keur nimbang keur ngaleteran ngameteran makaen ngaleteran mabeas ari nimbang mameureun ku timbangan sorangan di warung eueuh nu nyahoeun nimbang gula bodas sebenarnya setengah kilo nimbang tarigu setengah kilo nimbang naon we minyak kalapa setengah kilo da eueuh sasaha ngurangan oge moal wanieun saraja eueuh sasaha da Allah ningalikeun tah teu pati-pati ngurangan takaran jeung timbangan hiji golongan di hiji daerah angin disiksa ku Allah hiji paceklik 2 mararahal harga banget maunah teh nyata
biaya wa jauri sultan ai jaur teh lacut al inbias alal maasi cik Said Muhammad bin Alwi al Maliki ari ngaran jur teh lacut curang al inbias alal maasi nyurung-nyurung kana maksiat lamun geus nyurung-nyurung kana maksiat eta jur lacut curang a'udzubillah min daliknya wa jauri sultan jeung lacutna raja ku Allah dibere raja anu curang raja anu teu nyaah raja anu henteu sieun ku Allah lamun dipikir-pikir ku urang aing urangan takaran tinggi timbangan mah eueuh nu nyahoeun keur sorangan berarti tadi warung di warung keur usaha nimbangan atau ti wengi di timbangan ku sorangan tah nu sieun ku Allah mah sanajan usaha nu ningalikeun ge tetep sieun kudu boga pikiran kieu bisa ditimbang deui di ditu gitu bisa ditimbang deui lain bejalin carita da kudu bukti abdi sering balanya tah tanyakeun ka santri nu balanyana lamun curiga sok ditimbang deui bener ditimbang deui teh eueuh loba lamun takran lamun hitungan eueuh loba moal dibejakeun moal da balanya ge dijauh lamun naik nyayur teh meser tahu meser tempe temen tempe mah arageung ieu tahu mah naralit tah lamun meuli 2000 eueuh 100 kadang-kadang ari nu geus biasa mah anu geus langanan moal wanieun da aya kasieun ka hiji abdi majang nyuguhan anu ngaos sarjan dikurangan ge moal rugi nek dibikeun-bikeun kana tapi manehna bakal cilaka taroskeun ka santri nu sok balanja terus kana masak coba timbang deui atau hitung deui dihitung deui teh teu aya sawareh disusul tah ieu di dieu lamun ngurangan takaran jeung timbangan disiksa ge ku taun paila tahun payah teh peceklik jadi gara-gara urang-urang keneh teu pira gara-gara nama sok ngurangan takaran ngurangan timbangan sedengkeun nu sok ngurangan takaran timbangan mah henteu sakabeh jelema anu dagang atau anu gaduh takaran jeung timbangan da bangsa jelema bisnis nu teu make takaran timbangan mah henteu dikababawa diadabna ku Allah wa jauri sultan walam yamna'u zakata amwalihim heg betul zakat hartana ilamuniul qatro minas sama tah tetesan hujan ti langit teh dicegah hujan tong netes maneh hei taneuh tong tumbuh maneh mun Allah geus ngomong taneuh entong tumbuh maneh ulah aya nu tumbuh ulah aya nu muncul pepelakan cicing maneh kumaha aing ceuk Allah langit ulah aya sakecak-kecak-kecan cicing kumaha aing mun geus kitu kumaha abdi keur kelas genep SD tahun 85 harita mun telepat mah tahun 85 kelas genep SD 84 aya halodo lami aya hujan buatan teh aya ieu helikopter aya kapal karalang kuriling ngawur-ngawur hujannya teu seubeul sakecalak oge di aur-aur memang aya tah kukurilingan hujan buatan jadinya hujan buatan sakumaha teh nemuragana taneuh ge moal base-base acan bakatingku lami halodo harita abdi inget tahun 84 mun telepat mah hadieu tang kaci anting kukurilingan sami ka Purwakarta kita nguriling tadi aur-aur duka ngawur-ngawur cai duka ngawur-ngawur pupu Korea nya anu penting mah aya base we ka handap da teu ieu teu pengaruh jadi ngecelak mun bahasa urang mah lah sakecelak sarajan seueur oge jadi teu kuateun we nyeun hujan buatan teh berarti ieu Allah nurutkeun hujan teh ageung tanagana mun urang nyieun hujan buatan rek sakumahaeun atuh tuh nya cek Allah hujan tong turun sia tuh taneuh entong aya nu tumbuh maneh walawal bahaimu lamun eueuh sasatoan mun eueuh doma muning sapi kuda hayam lam yum toru jelema sia moal dibere hujan ku aing jadi diberi hujan urang teh gara-gara aya doma muning sapi da doma muning sapi mah jeung hayam tara doraka mantak dibere cai ku Allah bisi teu nginum karunya bere cai jelema kumaha lah mun eueuh hayam kuda muning sapi doma mah tong dibere jelema mah kitu bahasana teh
laulal bahaimu lamun eueuh binatang iku maujud, lamun eueuh kebo sapi iku maujud, lam yumtaru moal diberi hujan jelema. Berarti urang teh nempel ka kebo sapi doma muning, ka hayam, ka ucing, jeung sok nginum teh binatang-binatang nu tara doraka, ta Allah mah ngahujanan teh jang eta muning, kuda, doma, sapi, hayam, ucing tah mere hujan teh jang nu kitu lain jeung jelema. Lamun eueuh nu kitu mah naon? Loba doraka jelema mah. Alhamdulillah wa syukurillah. Teras wa an Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu. Cek Imam Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam sanyana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala ngucap Nabi Isra samain saenggeus hujan. Ai matur Isra samain teh saenggeus hujan, ai sama teh ai Isra teh bada, ai samain teh langit. Lain saenggeus langit, saenggeus hujan ti langit. Aya matorin tegas hujan minal lail ti wengi. Nabi nyarios kieu, begitu beres hujan ti wengi hujan geus raat, Nabi nyarios, "Hal tadruna ma qala rabbukum?" Hei manusia kabeh, hei kaum manehnya teu ngucap naon Allah peuting ieu sanggeus nurunkeun hujan. Qalu cek sahabat Allah wa rasuluhu a'lamu. Allah ari Allah wa rasuluhu jeung utusan Allah iku alamu eta anu maha uninga. Anu maha uninga mah Allah jeung rasulna, abdi mah teu terang Allah nyarios naon. Qala ngucap Nabi, qala ngucap Allah. Qala ngucap Allah. Jadi anu ngahikayatkeunana Nabi, anu ngariwayat ngadongengkeunna Nabi, Allah ngucap naon gitu. Cek sahabatnya duka terang Allah nyarios naon saenggeus nurunkeun hujan. Qala cek Allah asbaha min ibadi mu'minun bi. Asbaha isuk-isuk atawa wis jadi iku min ibadi ti pirang-pirang hamba ingsun. Sapa mukminun anu percaya bi ka kami wa kafirun jeung anu kafir. Begitu kami nurunkeun hujan ti peuting isuk-isuk aya hamba-hambaku anu iman ka kami, aya nu kufur ka kami. Diturunan hujan teh anu iman anu kufur. Seueur pisan kasalahan urang teh nya anu kakuping ku cepil sadayana mah geus pada apal. Lamun halodo tah sok nyararios nya deuh ngarerebul aing mah nyagara ring pepelakan tejaradi tanah negara ring ngarebul deh can aya hujan keneh tah bahasa sok kitu biasa kayak mun musim hujan deuh aing calebrek deh calebrek tadi hayang kumaha tuh sia teh cik alot teh. Jadi dibere hujan salah, dibere halodo salah, sok ngomong wae anu teu bener. Mun bahasa urang mah ngarasula jadi teu narimakeun. Dibere hujan malah majar teh tariri sarebrek balocor, dibere halodo garari ngarebul tah Allah teh teu panuju kan omongan gitu teh. Boro-boro Allah urang ge sok rada kurang panuju ngadenge kitu teh. Ngan urang ge sok kitu sarua deui. Ceuk Allah taala pa amaman qala anapun jelema anu ngucap mutirna bi fadlillah kami teh diberi hujan kalawan punjulan ti Allah taala wa rahmati lan rahmat Allah taala tah mun ngomong kitu cenah fazalika maka utawi jelema iku mukminun maka uti mongkono man qala mutirna bi fadlillah wa rahmati kaula diberi hujan ku rahmat Allah peuting euy ta eta mah mukminun iman bi ka kami. Wa amma padaimun bi kafirun kan kufur bil kawakib kan pirang-pirang bentang. Wa amaman kola anapun uti man kola ngucap man anapun uti wong kola ngucap man mutirna di hujanan kami binau ikada kelawan bentang kaya iki wa kada lan bentang kaya iki nao teh najmun pan aya bentang-bentang anu bahasa Inggris na geuning keur sakola aya bentang Leo, Sagittarius, Pisces nya terus Scorpio dan Scorpio teh kalanya ta bahasa Arabna akrob terus ieu Hut gambar lauknya terus Mizan gambar timbangan ta ari gambar me naon Pisces naon aya gambar singa mah Leo nya ta Leo nya bahasa Inggrisna aya bintang
Leo, bintang Sagittarius, bintang Scorpio, bintang naon nya pan eta bentang teh bahasa Inggris teh nama-nama bentang nu 12 teh ya. Ta bahasa Arab nama eta sapros Asadun, Lion teh singa, ta Asadun gambar singa nih. Terus Hud eta mah ikan, gambar lauk ta. Naon ta bahasa ieu Pisces naon. Scorpio nyata da abdi pan teu diajar bahasa Inggris. Jadi bahasa Inggrisnya teh nyaho we. Eta ge sepen up ge nyaho ayeuna baheula mah 7 up nya nyebutna ge meser limun 7 up. Cuk batur teh sepen up atong disalah-salah teh 7 up. Nah, ai bener-bener teuing nyebut Joet Tobe YouTube-nya Joet Tobe dan YouTube segala doraka disalah-salahkeun. Tah eta teh bentang-bentang nu 12 teh ieu dina tafsir Sawi aya dina tafsir Imam Sawi tinggal paribasa geuning bintang apa kamu sok kitu nih keur sakola tah ieu bintang ieu ai Scorpio kala tah Scorpio pan bahasa Inggrisna ning aya gambar kala tah bahasa Arab nama Akrab eta teh bentang bangsa Sagittarius anu bintang-bintang anu sok dipake dina ieu teh pribadi jelema teh nya mun cara ieu bintang naon maneh tah sok kitu tah itu bahasa Arabna teh aya dina tafsir Imam Sawi hege ngomong kieu urang dihujanan ku bentang anu tah eta kufur ka Allah. Lamun bahasa ramal teh mah ramal-ramalan ieu mah hujan teh ti Allah kalah kanyebutkeun ieu mah hujan teh ku bentang anu wa amaman anapun uti wong kola kang ngucap man mutirna dihujanan ingsun sada binau ikada kalawan bentang anu wa kada bentang anu iku pahwa makati man iku kafirun kufur bi kalawan ingsun mukminun iman bil kawakib kalawan pirang-pirang bentang. Tah eta mah iman ka kami anu tadi mah iman ka kami kufur ka bentang ieu mah kufur ka kami iman kana bentang. Jadi anu ngahujanan mah Allah lain bentang. Seperti kieu sawah teh diberak. Begitu panen teh subur, hasilna loba kunaon ieu pan berakna alus tah Allah kasinggung. Ieu panen teh mucekil panen teh hasilna loba kunaon ieu pan berakna nu mahal tah Allah teh kasinggung nyebut berakna nu mahal. Tetep ku Allah ngan syariatna berak. Alhamdulillah.